Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sim kuring aya di Lembur Tugu, Desa Cirumput, Kampung Cirumput, Kecamatan Cugenang. Sahabat tuh, ieu kandang domba. Oh, ieu mah teu ayaan baraya. Sahabat. Tuh. Bani ararindah ka dieu mah. Ieu kandang domba ieu. Oh, ieu mah udah terbengkalai ieu mah. Oh, sahabat. Payunan bumi teh kandang domba. Mantap. Tuh, nembe ka dieu sim kuring mah tuh. Nembe ka Lembur Tugu. Bani jararempling ka dieu mah. Bu, nuju naon? Oh, nya nya. Ngadamel naon bilik? Bade ieu teh ngadamel kere. Oh, kere nya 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 nya. Kanggo icaleun nya. Muhun kanggo icaleun. Oh, Masya Allah. Sahabat tuh si ibu. Sorangan, Bu? Ngarira dan Nya nya nya. ka kebun. Muhun muhun. Ngala awina. Nya nya. Ah, Ai, mah bapana ka mana tuh? Ka kebun. Oh, nya nya nya. Oh, iya bahan kere cenah sahabat tuh. Oh, sok menang sabaraha eta, Ibu? Upami ngaraut kieu mah paling kengeng dugi ka upami ayeuna dugi ka lohor. Muhun. Istirahat heula. Nya nya nya. Keras majeng deui ti 1.30 teh dugi Muhun. ka asar. Geuningan. Asar teh ka madrasah heula. Muhun, Ka muhun, madrasah muhun. ngadamel deui. Paling kengeng 3 geblegeun. Oh, geuningan. Ari 3 geblegeun teh dugi ka wayah kitu teh namung 30 ribuan. Ya Allah, murah ya. Ya mah adanya padamelan teu aya. Muhun muhun. Ya mah sanes aya nyebatkeun tah lapor mah da. Nya nya. Aya-aya kanggo sehari-hari. Tah eta Ibu bener, Bu. Aduh, ieu mah rapekan, Bu, bener, Bu. Nah, eta tuh di Insya Allah, Bu, pami aya milik Bu, abdi ka dieu, Bu. Ka dieu, Bu. Muhun nuju nuju ya, Bu, diuploadkeun lah, Bu. Nuju diuploadkeun lah. Wih, Ibu nyalira. Oh iya bumi teh, Bu. Mun upami eta mah ari wengi mah sok sareng caroge nu meulahanana. Muhun muhun muhun. Ngarawutna. Nya nya. Ya teh, Bu, kalurahan masih keneh loba lembur. Seueur. Oh, seueur. Kulonna teh masih masih keneh banyak. Muhun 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 muhun. Ibu di kantun punya. Nya mangga. Insya Allah mungkin abdi ka dieu, Bu. Nya. Mau cai heula. Mangga mangga, Ibu, hatur nuhun hatur nuhun. Oh, Masya Allah si Ibu rapekan. Ya nu di kampung. Eta mah da upami aya nu sanes mah upami ka kebon mah pan ngaburu ngoren 30. Muhun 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 muhun. Upami nu kieu mah dugi ka 30 ribuan teh. Masya Allah. Tina meulana. Muhun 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 muhun. Meni rapekan si Ibu mah. Jeung nyalira deh. Sanes rapekan ibu teh peryogi. Tah eta Ibu muhun. Nya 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 nya. Muhun. Insya Allah, Bu, pami aya milik sararea, Bu. Kien abdi ka dieu deui, Bu. Muhun. Bu, mangga, Bu, di kantun ka dieu heula. Mangga. Sahabat. Tuh, ka dieu mah. Masih keneh. Asri baraya ka dieu mah. Perkampungan nu aya di daerah Tugu, sahabat. Mantap ya mah, sahabat. Oh iya, tajuk. Tajuk baraya. Tuh. Ya perkampungan nu asri teh. Sahabat tuh aya tajuk. Aya tajuk mani indah. Teteh nuju naon? Nuju naon? Punten nya ka upload ku ibu tuh ku amang tuh. Keur kana YouTube, Ibu. Muhun. Nya. Mani ararindah, Bu, ka dieu mah, Bu. Nya. Ah, itu ka dieu mah aduh jararempling ka dieu mah. Masih keneh ieu muhun. Masih keneh asri ka dieu mah. Nah, Bapak di mana sih? Abdi ti Nagrak, ti handap muhun. Nya, Karang Tengah Ibu. Asa daerah Warung Konang ka dieu mah. Sahabat tuh. Ya kandang hayam ya teh. Tuh si ibu nuju ngarariung. Masya Allah, mani indah, suasana mencekam ini mah. So, ada suara musik ya.